Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu ala rasulihil karim. Amma ba'du. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini bahasa Indonesia banyak. Bapak dengar tahu itu. Hari ini katanya jumlah manusia ini lebih daripada 7 miliar yang hidup, bahkan makhluk-makhluk yang lain pun pada hidup, ada jin, ya, ada setan, itu makhluk-makhluk hidup yang tidak kita kelihatan. Ini semuanya mengantri untuk senantiasa memasuki satu pintu. Pintu apa itu? Pintu kematian. Jadi semua makhluk yang hidup ini sedang mengantri menuju namanya yang satu pintu ini, pintu kematian. Nah, hari ini yang mulia, hari ini kita yang masih hidup, apa yang telah kita siapkan hari ini untuk menghadapi kematian tersebut? Padahal dikatakan semua kebendaan ini tidak ada artinya setelah kita mati, Pak. Hari ini banyak kita, di antara kita banyak yang senantiasa berusaha untuk bercita-cita, mengusahakan bagaimana untuk menjalani kehidupan ini dunia, Pak. Tapi jarang sekali untuk mempersiapkan kehidupan akhirat. Dan kalaupun itu ada, kadang-kadang jadi bermasalah. Ada jemaah kan gitu ya, Pak, 3 kali keluar. Ini teknik mempersiapkan kehidupan akhirat. Banyak itu teuing. Jadi sebaik-baik bekal, kata Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, sebaik-baik bekal ya, adalah ketakwaan. Ya. Fa inna fatajawadu fa inna khairu jadi takwa. Jadi bekal yang baik untuk akhirat ini ada ketakwaan, Pak. Hari ini yang mulia, kita sudah merasa ada rasa takut akan nasib kita akhirat, Pak. Nasib kita di kubur, nasib kita di mahsyar, di mizan. Apakah kita selamat menjalani kehidupan yang panjang itu? Pernahlah kita pikirkan. Nah, inilah yang menjadikan masalah hari ini, kita ini terbius atau tergiur dengan kehidupan dunia yang sementara. Yang mengakibatkan lupa akan memikirkan akhirat. Hari ini makan apa, besok makan siapa. Seperti itu hari-hari, Pak. Jarang berpikir untuk akhirat. Tahun sekarang bisa bikin rumah, kemudian tahun depan beli kendaraan, itu yang dipikirkan, Pak. Sehingga lupa memikirkan rumah di akhirat. Inilah hari ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala yang hendak kita pikirkan. Bagaimanapun kita hidup lama di dunia ini, akhir-akhirnya mati juga, Pak. Apapun yang kita cintai akan kita tinggalkan juga, kan? Dengan siapa kita berbuat baik ataupun buruk, itu akan menjadi pertanggungjawaban kita. Kita beramal baik ataupun buruk akan kebawa juga, Pak. Jadi amal baik maupun buruk akan menjadi teman kita di sana, Pak.
Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mumpung sekarang hari ini masih hidup kita, cobalah persiapkan mengingat sebentar ya untuk kehidupan yang akan datang, Pak. Ya. Jadi kalau rumus ya wajar, ini akhirat itu kan lama, dunia hanya sebentar kan. Jangan dilakukan saja sama Kang Dery ya. Dengan gitunya dunia sementara dunia. Ngenaheun dilakukan masa. Ngenaheun tapi dibayarkeun jadi teu ngeunaheun. Jadi sing paru ringkak dilakukan maenakeun gitu. Raja mati, orang kaya mati, orang miskin mati, kabeh bakal mati. Hari ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana orang-orang terdahulu mengingat ini perkara, Pak, memperjuangkan ini perkara luar biasa, sungguh-sungguh, sampai ke anak kecil pun takut kepada Allah Subhanahu wa taala, takut kepada akhirat itu sudah tumbuh. Karena apa? Di kehidupan para sahabat ada suasana saling mengingatkan, Pak. Ketika lalai diingatkan, ketika fokus saja bukan fokus, hanya sebentar saja untuk keperluan dunia, ada yang mengingatkan. Ya, seperti apa pekerjaan apa Abu Hurairah kan itu waktu itu mau nanam apa seperti korma katanya, jadi ditegur sama Rasulullah, lagi ngapain kamu Abu Bakar? Ini saya Abu Hurairah menanam apa pohon korma. Langsung diingatkan ke akhirat, Pak. Apakah kamu tidak mau yang dimana kamu menyebut apa ucapan subhanallah ini akan menjadi pohon nanti di surga, ya besarnya tidak bisa dikelilingi oleh kuda yang paling tercepat di dunia selama 100 tahun, bahkan ada yang 500 tahun. Jadi diingatkan akhirat, Pak. Kalau hari ini, Pak, Amir melak naonnya pasien. Gila tuh melak sosin mah gitu kan kudu 20 poe 2 sabulan gitu nya. Mending melak subhanallah gitu kan. Jadi can aya, Pak, lamun aya anu saperti kitu ai antum si kaos teu butuh wae. Nya. Pan urang teh tujuannya butuh itu, butuh ieu kan gitu nya. Jadi gitu, Pak. Jadi diberi peringatan teh teu narima gitu banyak. Diingatkan akhiratnya teu narima. Mun baheula mah bias ka sahabat anu paling nya anak kecil gitu. Aya anak kecil, Pak, main ningali babaturanna main naon buah jadam, mun urang mah di Akiwari main kelereng lah gitu banyak, ngadu kaleci gitu, Pak. Masih inget, Pak, ngadu kaleci? Masih nya. Asa cikene kamari ke ngadu kaleci ayeuna jamot geus bodas. Jadi gitu, Pak. Main kelereng. Aya satu anak nangis dikira teh mun ku sahabat teh kamu pengen mainan seperti teman kamu. Gogodeg, Pak. Bukan. Kenapa kamu menangis? Bagaimana tidak menangis? Dunia ini bukan tempat main-main katanya. Ningali barudak main, Pak. Nya budak ningali budak main jeung ceurikan. Sabab naon? Dunia teh lain tempat main-main seperti kitu, cenah gitu banyak. Seperti kitu. Nah, aku menaon? Apa dunia teh jadi naon? Mun bahasa urang mah meureun banyak. Bahasa urang mah jadi dunia itu tempat beramal, tempat pikeun senantiasa Allah Subhanahu wa taala supaya memandang dengan kasih sayang dengan amal tersebut sehingga di alam kubur, di alam mahsyar kita selamat. Teringat tuh anak sekecil itu ingat akhirat, Pak. Ingat neraka gitu banyak. Cek sahabat teh ai antum memberdaleuti keneh gitu nya. Anak kecil mah moal ka neraka gitu nya. Sabab can balik nya, orang yang balik maut beres masalah. Anu can balik mah gitu. Balik ukuran balik teh berapa tahun tanya? 15 tahun pamegat kan gitu nya. Jadi ya anak kecil di bawah 15 tahun moal asup ka neraka. Rek teu sieun asup ka neraka kumaha wae paman gitu nya. Sabab abdi teh ningali hari-hari ibu abdi naon mun baheula mah Ustaz nya suluh dina sawu anu diduruk teh lain anu gede heula sakitu nya. Anu diduruk teh kayu-kayu anu laleutik tah abdi geus sieun cenah kitu nya.
anu panggeulana diuruk teh abdi anu leutik keneh. Jadi ningali ku perkara kitu teh jadi ingat akhirat eta teh budak Pak nya. Anak kecil melihat kelakuan indungna anu saperti kitu jadi ingat akhirat Pak. Nya ingat kita sok sieun digebruskeun panggeulana anu leutik. Ai urang Pak nu geus balik ayeuna Pak. Nya masih keneh teu balik banyak. Masih keneh heureuy gitu banyak. Main-main senda gurau. Nya di dunia teh kehidupan dunia teh masyaallah. Teu fokus nya salat teu fokus nya. Dikir teu fokus. Itu bahkan judul nama dakwah oke nya nu dakwah caritana dakwah kurang fokus lah nya. Sehingga terjadi asbab hidayah. Nya gitu. Jadi asbab hidayah nu aya ge asbab madorot. Tapi mudah-mudahannya pengorbanan manusia adil jadi asbab hidayah. Amin. Lagi itu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dina raraga. Pak Bali. Hari ini kita masih hidup jadi manfaatkan sisa umur kita Pak ya. Namun kemarin kita ngobrol sama Mang Musa. Oh itu tuh Mang Muksin. Mang Muksin. Jadi mudahkan nyarang HP ini banyak. Cenah di usian kota nanti sabulaneun tah lamun geus 28 poe nya sana teh loba keneh. Nya pasti banyak sisanya itu dalam tinggal waktu satu hari lagi. Wah, sibuk dihabiskeun, Pak. Itunya. Dina nana lebar benernya, lebar. Geus dibeli teu dipake idunya. Tak kadang-kadang urang mah pan teu ngemutan seperti gitu banyak. Aya sisa umur teh teu dipacu nya nu geus kolot ge teu dipacu keur beramal. Allahu. Padahal tinggal seeutik deui kidinya. Tinggal ngitung hari lah kidinya. Bahkan can puguh besok teh masih kena aya di dieu atawa kumaha kidinya. Maka hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, cau dina kapungkur mah dina zaman kapungkur di zaman Nabi Musa alaihi salam aya seorang anak banyak anak teh usiana teh 200 tahun masih kena anak Pak disebutkeun anakna urang usia 200 tahun meninggal dunia nangis si ibuna teh menangisi kematian anakna nangis naon ka Nabi teh ngaduk ieu wahai ya Nabi Allah abdi boga budak kemudian umur 200 tahun teh kumaha nasibna engke di akhirat mempertanggungjawabkeun amalna di payeunan Allah Subhanahu wa taala naon lantaran bikin nyieun amalna teh karek 200 tahun gitu. Sebab usia orang-orang terdahulu kan panjang-panjangnya dugikeun ka ribuan tahun. Ieu mah cemas si ibu teh gitu, cemas umur 200 karek 200 tahun geus maot gitu nya. Maka saur Nabi Musa wahai ibu engke mah bakal datang di akhir zaman nya. Bakal datang di akhir zaman di mana umurna teh pendek-pendek. Ya, umurna pendek-pendek mun sujud teh pendek-pendek cenah kitu nya. Ibadahna oge pendek-pendek kitu nya. Ngan sakejap-sakejap gitu. Eta teh zaman mana? Eta bakal umat akhir zaman lamun seug mah cenah ibu gitu. Hirup di zaman eta maka sakabeh umur teh moal arek dipake nanaon salianti dipake sujud bungkul ke Allah Subhanahu wa taala. Umat zaman harita gitu pan iri ketika aya amalan anu leuwih teh kitu nya Pak. Tapi urang mah perasaan ke kitu nya. Ayeuna umur 60-70 tahun padahal kepahaman seorang ibu harita anak dipake sujud dae ukur 60-70 tahun mah moal dipake nanaon lah kitu nya. Jadi wajar lamun ayeuna kepahaman urang nya, kepahaman umat akhir zaman kiwari dicongcai lah kitu nya mun bahasa dikurangi nya jatah hidup urang. Keun aya fokus urusan agama misalnya. 40 poe mah meureunan wajar kan kitu nya. 60 tahun nya dicanak 4 bulan paling lami kitu nya seueur mana banyak. Seueur mana sisana gitu nya. Ieu teh demi eta, demi akhirat gitu nya. Cita-cita aya cita-cita akhirat hayang salamet akhirat. Usia 60 tahun mah kitu nya. 60 tahun teh berarti kali 12
720 bulan. 720 bulan coy kade. Nya. 720 bulan. Rumusnya matematika. Dikurangi 4 bulan, sesana sabaraha kan? 716 bulan. Tapi sok aneh kene anu keluar 4 bulan teh nya, banyak. Kadang-kadang reuas di taskil 4 diajak 4 bulan keluar. Reuas. 4 bulan gitu kan. Ieu teh keur akhirat urang gitu nya. Mengpun meureun tadi daripada mending atau kasih ibu eta DP sujud ge teh bisa kan urang mah. Dek sujud salilah hirup gitu nya. Bahkan aja hi keterangan seandainya gitu nya si jelema eta atawa saha wae di timimiti lahir dina kaayaan sujud nepikeun ka maot kaayaan sujud engke mah akhirat ngarasa keneh kurang kenapanya ngarasa kurang keneh gitu banyak. Tah jadi wajar mun rumus aya keur usaha akhirat 4 bulan nya saumur hidup 40 poe setiap tahun 3 hari setiap bulan 2 jam setengah setiap hari kan wajar beunanya wajar teh Pak ya anu gaduh cita-cita akhirat hayang bahagia akhirat hayang aya kasieun ku Allah hayang amal agama kaamalkeun gitu nya apan ngajaga 40 hari ge berat 40 hari supaya teu katinggalkeun salat nah takbiratul ula da abot Pak berjuang teh ngalawan hawa nafsu nya so ngalawan hawa nafsu urang nuju petani jongjon tani ya orang anu kuli jongjon kuli nu pedagang jongjon dagang kan kadang-kadang seueur lepasna lah banyak ketinggalan Pak Rahim banyak ketinggalan gitu ya dengan amal tersebut maka wajar pisan urangnya mun aya alim ulama aya hiji metode gitu nya ieu metode sanes nu dibuat-buat nya sanes nu dibuat-buat ieu teh metode anu senantiasa aya niru anu dibuat ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat nya metode ieu teh di mana metode ieu teh ngamakmurkeun masjid judulna ge nya supaya masjid teh makmur sok setiap aya jemaah Pak nya ka dieu tos sering jamaah naon Pak judulna Pak ya judulna ge silaturahmi pikeun sami-sami ngamakmurkeun masjid gitu leres teh ya sebab masjid teh seolah-olah kumaha ningali masjid teh gitu nya diterlantarkeun lah gitu nya kadang-kadang nutos aya program oge sok program di masjid di masjid aya taklim jam seberapa ya subuh setelah subuh sabaraha urang pesertana Pak ya alhamdulillah aya salapan jumlah kakak aya 250 berarti seberapa persen 0, Paknya 0, itu nah bade dibiarkan seperti itu padahal masjid teh kudu makmur sanes naon memamerkan masjid parentahna ge tapi untuk memakmurkan masjid ya sanes mamerkeun masjid dipamerkeun pabagus-bagus gitu lagi sae gitu banyak sae hal anu sae tapi teu cekap ku kitu kedah dimakmurkeun ku amalan da makmurna masjid mah ku amalan Pak nya maka ayeuna aya program di masjid 24 jam banyak ini teh berat banyak 24 jam kumaha cenah hitung-hitungan 24 jam nyarep di masjid terus gitu nya matak lamun dikerjakeun ku pamusa unggul leuleus Pak kaburu leuleus pamusa bujeng-bujeng pamusa nabi kan gitu ngagandeng para sahabat pikeun ngabentuk amalan masjid teh sabaraha para sahabat Pak anu tercatat 124.000 para sahabat. Ieu masjid hayang makmur nganalkeun Pak Haji Pamusa misalkan. Atana jeung rekan-rekan. Anu saruana kitu sakapeung ka masjid, sakapeung henteu kitu nya, sakapeung nisob, sakapeung henteu. Tahunan kadang-kadang tinggalin kan gitu. Upami Nabi dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala setelah kenabian teu aya urusan dunia deui Pak.
pantes. Jadi jangka waktu mengingat didugikan 23 tahun berubah nya Islam teh menguasai 2/3 dunia. Pantes da diheseetkeun ke agama. Aya teu cerita Nabi usaha dunia Pak setelah kenabian. Nya teu aya bahkan nu aya Siti Khadijah habis.